rongnca Cayu Walungan Ciberre manung ngagulidad Nuang rupa anak Walungan Citarumbraana di Kampung Hagarmana Desa Legadar Kecamatan Margai Nabul gargan Sasa kantar Kampung Rurup tepisa dilewatan Najan kita taya korban jiwa dina eta kejadian Dokna masyarakat Kampung Hagar mana serenk seigel ngawang unsa Satina awi. keskitu kayayaan sasakenur grup baluka rongkah Nacai Walungan Ciberem anak sungai Citarum Andunga gulidag anu, anu pernahnahna di kampung Hegar Manah Desa Lagadadar Kecamatan Marga Asih Kabupaten Bandung eta sasakte mengrua jalan alternatif warga ke ngalakonan kagiatan Ana sapepoe Kawasska Pasar Sartangan terbudak kassakola eta Sasakte diwangun 20 tahun Katompernaken sanajang Kitu tepika eta sasak krurug yang Tacan aya pihak Boh pamarentah Boh Balai besar wilaya sungai Crum atau BBws anu nyanya daria turtahaat ngoomean eta sasak warga kampung Hagar Manah Oom Komalasari Turta Enjang rohhiman ngebreken jiro dua minggu eta sasak tehruh grup turtacan wadi omeian ku pamarentah anu Boga wewenang Ki dari BBws eta sasak kanuru grup teh diantepken ki wae kita Antukna nggak ngamalirna malirna cai walungan ciberem tur tahanunya rangsang anu kabawa palid ka eta walungan terganggu atuh uh, emang tujuannya mau kemana sih teh dari pasar dari pasar ini akses salah satu akses untuk jalan motong atau seperti apa nih teh Enggak, kalau tiap biasanya tiap hari dia lewat sini hmm. ada yang untuk bekerja ke pasar hmm. tiap hari lewat sini jadi terganggu ya dengan Ter terganggu bahat. ini sudah berapa lama sih teh robo ini Wah, udah seminggu lebih nih. Seminggu lebih. Ini jalan-jalan utama. Jalan utama ya. ya. Jalan aktivitas sehari-hari warga di sini. ya. ya. Ini kampung apa Pak? namanya bang? Kampung Desa Lagadar. Cepat. Ya segera diperbaiki. Ya, tempat. Iya. Warga miharap pemerintah sagancang na ngomean eta sasak anurugrug lantaran eta sasak teh jadi salah sahiji jalan alternatif piken warga ngajuk juga ka sajumlahing tempat Turta Jalan Liliwatan Barudak Sakola. Tapi kakiwari warga di kampung Hegar mana? Kudu kasasak gantung anu di Awi hasil rereongan warga. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.